Ah, Bang Ben. Iya. Bang Ben. Sa Bang Ben teh emang Urang. Tuh. ngaku. Bang Beak patagor iki. Taruh, Uyan taruh. Uyan taruh ngobrol. Siap Yan. Aki korek mana? Apaan kok Mang Kadang dari? Beda kiki itu. Uyan. Yan korek mana Yan? Nomor nomor Mang Adang. Namut keplok. Tak gitu cek. Yan habis tiis Yan nih. Es. Tiis Yan pakainya Yan. Tuh, tuh, mana tuh? Hai, mana? Yan, korek gitu. Madang boga jaket, madang boga jaket. Bagus. Masuk, masuk mana tuh? Lagi. Jaket, jaketnya. Iya, mana? Pengobatan apa? Oke, habis tiis kai. Bicara kita bicara pariksa. Tiis. Ya, tiis. Sudah apa urang? Pakai pakai bareng yuk. Urang tadi. Bareng sok. Urang dulu. Yan. Dari siapa? Program. Bareng. Program. Aduh. Tiis wae. Oh. Tuh sami nu mentos. Akurna. Untuk ini papungkol ya. Kita tampilkan tangkap api Madang. Ini api sami. Yan. Yan. Iya Yan. Kan cerita. Nah, Yan. Yan, tiis Yan, tiis. Tuh, Pak RT sami tuh. Yan. Yan mau korek gitu. Aboge percaya sukan. Lah niat iya dijemput dulu. Men. Ayo korek men. Men. Goran Pak RT na, goran Pak RT na sarua tuh make harudung. Teh sami teh dua teh. Mun saruakeun Pak RT mah komo ka Cigalohan gitu. Ah. Cigalohan. Teh kagak ieu ka dieu. Mung Pak RT mah sarua moal Pak RT mah. Oge kupu kan teh di situ. Bener gue pas gitu. Oh, iya, opatan. Kayak abis sami. Nya. Teh. Kayak korek. Itu bensin. Bapak, bapak na goran bapak. Udah, bapak. Bapak gitu. Iya si AA gitu ya deui gitu. Muncrut. Bapak. Bapak iya si AA gitu. Bapak iya si AA. Kan asalna isuk sapu. Anjing. Goblok. Bapak. Pak iya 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 si AA. Yang jajan. Yang jajan apa? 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 Minta duit apa? Kaget ini iya tah. Apa ya? Tiis teh sami kieu tiiseun. Teh pake teh tiiseun teh. Bodak anjing. Nah bapak. Nah, bapak. Tiis. Parake beleguk ih. Kira aku ka bapak kitu. Siapa sesentak Yang dikutuk. Tiriseun. Yang dikutuk sih jadi kulutuk. Itu bapak mah haridang maka tingali atuh demokrat sia teh. Duh, trio setut ya. Trio setut. Budaknya jadi ka mana? Kabur jadi ka mana? Jadi pangmeulikeun. Iya pake kai. Entah gitu entah. Iya. Pak ieu Pak. Abuk deh. Pagi bapak teh. Kanyu teh lah. Enggeus kolot kieu. Siapa? Tanyakeun, madang si mama ka mana tarawih wae gitu. Mana si Uim bapak mamahna? Mama saha? Mama mana mamana si Pia. Mama saha? Si Pia, blok. Ih, Pia kai. Nya mama mama madang jeung hi AA. Anak gitu. Heeh, si mama ka mana? Ka mana sih? Si Aun asa sudah ka tukang geura. Mana mana mata ada aing goblok teh. Iya, ka bapak. Itu ka bapak Gusti. Aing nyet. Durhaka teh ka bapak gitu teh. Tiris. Si ati kicingan si karunya eta keur muncrut deui, keur datang muncrut eta teh. Bareng. Ah. Abang ge cerita apa? Si Aihin ka mah si Aihin eueuh. Modal iin mah. Eueuh teh ka dieu. Eueuh. Pak kangen mama gitu. Bah, kok mama mana pak? Indung sia teh di luar nagreg le. Eh, gede amat kan sih? Eh, ada bejaan kalakah. Ongkoh naros ya. Ma, ka mana mama nak? Di luar nagreg keur ningali ieu, keur neangan duit. Duit mana duit TNT? Heuh, keur neangan. Sia anjing leboknya. Ka bapak eta. Ka bapak. Bapak teh rek gunuk deui keur nyeun imah. Tuh. Meuli rak TV. Imah geus beak dijualan sebelah-sebelah. Bapak teh era kamari oge diomongkeun. Sia mah sopan anjing. Eh, Aya tamu teh nya. Hese purututas. Heeh, saeutik duit teh rada diapik-apik. Kapan urang meuli di bilik, dipasangan di kamar. Iya baunya. Kok bapak buat centang ke bapak. Aing Mun sok sesengor wae ka bapak teh bisi di dodet ta biwir teh. Hayang jam jara. Eh, tata bener. Bener. Siapa kawas kap kapuji belegok sih teh. Lain hayang kapuji anu jadi bapak mah hayang we imah alus deui atuh. Waduh, anjing, anjing kasar ge eh. Beak ya sapotong-sapotong. Oh, sapotong-sapotong enggak? Emang kau usaha, Pak? Apa digadekeun teh ku maneh? Nya bener saja. Ya, nya Riweuh pak nya nu di bugul mah di teu riweuh. wae dodet bapana nya. Oh nya bau Si ieu. Aa kalem cicing jeung bapak mah siapa? hayang sweater pangbeulikeun. Kan bau kungkul can kabeuli teh. Oh, kalikeun kitu we ti keur barang lahir teh ka ayeuna ih dauh panjang. Pah, pah, pah. Naon sateh Jumat? Jumat. Ka bapak teh sontrol. Pah, Heeh. papa bapak minta uang, pah. Kubora ah aing meuli bilik eueuh duit teh oge. Dipake bayar Bank Emok da indung sia nu kitu mah teh. Kabur ke Arab. Kabur bener ya mah. Eh, gede amat anjing. Siapa sopan? Utang di dia numpuk. Gitu ge. Bapak kieu, pah. Mah, mamah abi aya. Eueuh di luar nagreg kenangan duit. Sia tuh loba KTM bego. Lain KTM belegu. Tuh teh si Aa kiceup kiceup. Pah, pah minta KTM, pah. KTM naon? Aya bisi motor, pah. Aduh. Sia mah bilik can kabeuli saya motor aing lieur. Aduh. Alah. Anak nu kadua mah ngomong tarer. Lieur. Pamenta gede Pah, pah kieu, pah. Papa. Ayo hayang KTM, pah. Pah. Anjing ngerokok wae goblok aja. Nu teh meunang bapak teh udud. Hese teh tadi teh atuh da. Tuh dah, rokok di dieu. Aduh. Oh, eta nu kadua main teunggeul. Tuh, sama Oh, ama. Sayang ka WC yang situ teh. Ke celana we ngamlong geura. Eh, iya. Heeh, geura. Tuh, dia harus bolas kieu teh kieu. Ku asih. Iya, iya bawa. Demen kok ieu ananya. Da obatna ge misah, adi maneh mah lanceuk maneh mah misah. Teu kudu dibawa ka ditu ka dieu. Misah saha Da goblok. obatanana ku tong tong nangka. Heeh. Keur luhur keur sama wel ka naliangna. Ya, naon? Dicecepkeun dan ke rapet. Yang tai atuh. Nah eta sia teh kan aya dewasa. Anjing, goblok. Kai dicik serangan. Tah turutan si Aa. Si Aa tuh tiis. Bukakeun. Nah gitu. Buka tuh cari. Ieu teh saindung sabapak tapi misah rupana teh. Ting kumaha tadina. Pete. Pet. Iya, pah. Tinggal si Aa kalem jiga Anjing. cai. Kai. Nah, itulah bunuh diri tapi cari iya. Heuh, urang sami euy. Sami naon? Tiris euy. Eh, sok ngobrol jeung si Pah. Pah. Heuh isuk. Rek Anjing apotek kodok heula. kai, kodok kaya. Lain. Sok jeung si Pate pate ka mana sepi ya? eueuh. Hah? Lain. Yang itu teh. Yang itu tinggi. Tah si Aa gaduheun. Ah, buka itu tak. Bukan gede si ama hitut mah. Poh. Poh mi. Tuh, guys si AA. Berarti lamun digideg gitu si AA hayang ieu headset. Isuk dipangbeulikeun si AA mah headset. Headset naon? Headset pake jejewir sia teh. Aing goblok cenah. Ibun aing nu mana? Jeung ibun aing segala rupa. Teteh beak duit, teteh beak. Beli apa dua? Dua. Lanceuk maneh nu panggedena ka mana? Si Eden goblok kitu teh. Heuh ka mana? Tahi. Heuh.